panalika keur ieu meninggal pabetot-betot daging hayam atuh naon giring ngaranna teh uap ringkuk pabetot-betot daging hayam teh banyak meunang pingpingna meunang buluna geus beres nang sapoe pabetot-betot teh dah kaditu namanya teh pabetot-betot sok geura ibu ayeuna masih pabetot-betot jadi salaki henteu bari na gini eueuh gawe akhirnya karena apa? Karena sudah berbeda lagi. Kuncinya sudah ada perbedaan. Makanya 4 yang harus ataupun 4 kecintaan manusia yang itu akan selalu hadir. Ada 4 cinta manusia dalam kehidupan kita. Yang pertama body love. Nah, ini body love. Cinta fisik. Oh, hiji waktu lamun ibu mikanya atau mika cinta karena fisiknya. Begitu sudah tua hilang dengan sendirinya. Bapak ge sarua. Bapak lamun bogoh ka bojo, Pak berak ieu sakit dewe. Naon sababna? Da fisik mah bisa rusak atuh. Nah, mah jadi kieu. Ari keur 17 mah teh digeulis, ari ayeuna jadi rumetnya nya da 7 hiji atuh. Simpul kipi hormat dimuliakeun ku Allah. Tidak bosan-bosannya kita bertemu dan mudah-mudahan pertemuan ini merupakan pertemuan yang terus akan berlanjut sampai nanti ke surga. Saya teringat sebuah hadis, ketika manusia dimasukkan ke surga maka dia akan diberikan sebuah kewenangan oleh Allah. Siapa di antara yang kau kenal yang masih di neraka yang kau akan jahit? Lalu orang itu melihat istrinya sudah ada, anaknya sudah ada di surga. Lalu kemudian kata Allah, masih tersisa buatmu untuk memintakan kepadaku, katanya. Lalu akhirnya orang itu melihat ada saudara-saudara yang pernah dia hafal dan pernah itu saling mendoakan, kemudian masih ada di neraka. Kata Allah, aku izinkan kau untuk menjahit. Kita awal besok disirek di pentak kau kaulah. Mereka jahit itu babaturan anjing mulai di neraka ke kekerapan kene. Kemudian orang itu dengan hatinya yang bersih mengatakan, Ya Rabbuna adkhilhu, ya Allah masukkan dia itu al-jannata ke jatuh ke surga. Maka ditewak si jalmi eta ku malaikat dilebetkeun ku Allah ka surga. Kemudian orang ketika di surga bertanya, Robbi ayu syai'in hada, ya Allah nah abisna di ka surgakeun. Padahal abdi teh senang can cumpon dosa teh loba keneh tapi tos di ka surgakeun. Kemudian Allah mengatakan, wa qala Allahu azza wa jalla, Allah mengatakan, tuh cenah tingali nu anjeun pernah apal aya jelema ngajarit anjeun ti neraka diasupkeun ka surga. Begitu ditinggal teh Bu, jalmi anu sok babarengan urang nalika di dunia cili nasehatan yang dalam kebaikan. Ieu tah menjadi hebat teh. Bapak mungkin ibu suatu saat ya musim kuring dijahit ya di waktu atau nanti mungkin saja saya. Kenapa? Karena saya juga tidak tahu. Nah ibu bapak nuti heula ka surga dan ada daya jaminan ya. Walaupun mungkin ada beberapa mubalik yang sering menyampaikan bahwa ayah jami bu anu dia itu Pak mungkin setiap hari menyampaikan, tapi ternyata dialungkeun napang tarikna ka neraka. Bisa saja seperti itu. Jadi bapak ibu tidak perlu bosan, dan saya selalu mengingat wajah-wajah ibu-ibu bapak-bapak dimanapun berada, dan ini mudah-mudahan menjadi wasilah kita saling mensyafaati antara satu dengan yang lain. Tinggal ibu eta sok aya wae sing kuring dijahit. Bapak eta sok aya wae jeung bae karena merena naon ge. Ya, tapi minimal tinggali wae. Ya, alhamdulillah. Ini adalah sebuah apa? Sebuah refleksi, sebuah doa yang saling kita mengingatkan. Begitu ibu-ibu, bapak-bapak. Dan alhamdulillah supporting dari PC Pamungpeuk selalu bagus. Ya, selalu hadir walaupun diwakili oleh beberapa taskim ini untuk mensupport bahwa pengajian dimanapun tidak ada masalah. Kurang mereka ngaji di mana wae didukung, dan ini bukan jadi bisa jadi jariah bagi semuanya ya. Kemudian support dari yang lainnya yang ikut mendukung acara pengajian siapapun yang ada di Pamungpeuk
insya Allah itu akan menjadi kebaikan. Taman Badesona Al-Hidayahnya pektai, kemudian ada brigadenya, kemudian ada penjaganya, semua saling berkaitan Pak. Termasuk yang punya tempat itu akan menjadi saksi nanti pada yaumul kiamat. Cikgu, walaupun keluar dari bujur hayam, ari naon mah cokot we, ceplok ku urang. Walaupun keluar dari bujur bidadari, ari itu nya urang pada nu penting mah eta, nu penting keluar asa tina bola, kebae tina bola hayang diari naon. Ya, daripada keluar di bidadari geulis dicampur nih. Tapi keluarna naon? Ibu hoyong nyeplok itu. Bapak dan mau ada karena ya. Karena apa? Karena kata kuncinya itu. Ada kemungkinan menurut kita orang ini tidak punya atau tidak memiliki sesuatu, tapi yang sering keluar telur. Nogdi kan baik cokot tuh. Tapi ya jamin siga hebat luar biasa. Tapi nu keluar teh itu teh. Teh kudu ditarik manu kitu mah. Jadi ibu bapak teh kudu serap kudu ningali jelema anu penting naon anu kaluar di jelema eta. Tah eta kudu ditingali. Dan tidak pernah ayam ketika dia itu mengeluarkan telur, dia meminta telur lagi. Betul kan? Ayam no keluar no mentali habis uang jeung no dewe jangan memang terkadang yang orang ataupun apa orang yang hitungan terkadang dia keluar ini harus dibayar segini. Nah ini harus bisa memilih seperti itu. Makanya Rasulullah SAW beliau menyampaikan, saya akan menerangkan ada 3 hal yang itu ternyata tidak akan kekal, tidak akan kekal. Nutilu iya. Kenapa Ustaz tidak ada kata dia akan kekal? Karena yang ini akan lepas, akan hilang dengan sendirinya. Dipaksakan dia bakal luntur iya. Coba nanti tong tarik teuing kan nutilu iya. Nya tong tarik teuing kan nutilu iya. Naon sababna? Karena bisi ke kaduhung hirup. Bisi kaduhung hirup. Gini Bu Pak, sedikit ya. Kalau orang sudah tidak suka, yang datang walaupun benar, anggar we goreng sangka. Ya. Dan di senyawa mahnya ge bener, anggar we goreng sangka. Model poligami. Ya dari geus nyewa mah anggar we. Bari eta teh bener, tapi anggar we da nyewa urang goreng sangka we kan begitu. Padahal balina ge nah atuh jeung goreng sangka. Karena apa? Karena kita sudah tidak suka pada orang itu. Lamun geus aya kangewa ka eta jelema nya ge bener anggar we. Kita seringkali berpasang kayak gitu. Walaupun orang itu membawa salah tapi geus suka, diterima. Jadi jina diterima. Pak, naon sabab dan geus resep ka jelema. Sakitu jina jadi tutupan. Da ieu mah geus lewa ka dieu sakitu bener. Anggar we. Urang teh goreng sangka ka dieu. Jeung milu mikir teu karunya nah jeung milu ngarunyakeun lain teu karunya sakitu geulis-geulis pamajikan kawin di atukeun bae ari ibu sok milu mikiran jeung milu mikiran rumah tangga geus penting beresan rumah tangga urang daripada urang mikiran rumah tangga batur nya sok hartos teu lain ngomongkeun batur yeuh maksudnya teh lain ngomongkeun batur, lain ngomongkeun usaha ucu, lain ngomongkeun batur. Di urang sok aya nu kitu. Di urang lain di pamengpeut. Lain pamengpeut mah teu bati beda. Eta teh kitu, eta teh anu karek teh sakadang anu garang ka ngaji. Nya anu garang ka kaditu ka dieu uang liur dinu agama tapi gitu lain urang di kota sungguh menyeun sok kira kan pada aing mah serius ya da simpul teh apa sugan teh eta lain beuneu eta bedana pusat jeung PNS teh PNS mah apa beuneu pusat teh apa beuneu pusat ayeuna teh libur nah teu apa da simpul mah libur atuh sih nah eta Bu jadi ini maaf ini saya awali dulu supaya nanti ibu paham ini sedikit ya. Namun sababna teu kudu mikiran rumah tangga batur. Geus cing bener rumah tangga urang. Namun bisi capek. Ya. Kalau urang teh karunya si neng geulis-geulis
dan salakina kawin deui. Nah ini kumilu ngarunyakeun kan bae pemikiran ge ieu rudak-rudak eta urang jeung milurudak teh atuh da sih jeung kawin atuh jeung urang jauh daripada nu deukeut we tuh beuki lieur nih mikiranna engke teh mun kitu teh anu deukeut mah senang palana jeung jauh jeung si neng itu padahal ka abdi we da ini makana ai ibu. Nah ini Pak, ini problem, ini sesuatu yang sebetulnya apa? Karena apa tadi? Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, lamun jami geus teu suka, walaupun dia datang membawa kebenaran, maka dia akan berprasangka. Dia akan berprasangka terus. Dia akan jelek prasangkanya. Dan yang paling jelek adalah ketika dia bukan berprasangka lagi, tapi dia menyangka dia itu ataupun dia itu berbuat, ini mengatakan seperti itu salah. Ulang. So, ibu bapak punten, urang unggal minggu pengajian, manya nu kieu teh kaharti. So, cing barara si hake. Nya, marah naon? Marah digampilkeun rezekina ku Allah. Marah digampilkeun rezekina ku Allah. Kartos teh. Lah. Ngaharulang ieu. Nya. Maaf ini Bu, saya barusan baca di surat kabar. Ternyata hampir 77% pelecehan seksual terhadap anak itu ternyata ada di bawah Kementerian Agama. Beda Kementerian Agama malah Islam unggul, Kristen ge aya agama, Buddha aya agama. Ini semua di Kementerian Agama 77%. Hanya di Kementerian Pendidikan dan di apapun dikti yang hanya terjadi 22%. Dan ternyata Bapak Ibu, dari 77% pelecehan seksual terhadap anak lebih banyak di boarding school, 66%, yaitu anak-anak yang di asrama. Ini luar biasa, ini PR sangat luar biasa. Dan itu saya tidak silakan, makanya kudu hati-hati nyakolakeun budak untuk kamana wae naon sababna. Ini yang terjadi. Kenapa? Karena 66% terjadi yang seperti itu. Dan ini bom waktu nanti. Kenapa? Karena sekarang ada sebuah pelecehan seksual terhadap anak, namanya child grooming, yaitu seorang pelaku dia mengganti profilnya dengan guru anak itu. Jadi diganti profil dia, profil guru si anak itu diganti. Jadi dia bikin profil itu guruna. Engke kan komunikasi dengan muridna. Padahal manehna melakukan kejahatan dan ini sudah menyebar. Kemarin ada 128 anak di Surabaya yang itu kena ini, dan rata-rata anaknya adalah dari mulai SMP, SMA, dan 32% anak SD. Kenapa? Child grooming itu ini, si anak di video dia menampilkan tubuhnya, lalu nanti dijual gambarnya doang dijual. Dia tidak melakukan tapi dia itu gambar-gambar dia dijual. Kenapa? Karena ini sudah terjadi. Mari simkuring hati-hati kadek nyakolakeun budak tong sembarangan. Ya. Tong hayang mahal, nu penting mah soe sakitu. Cenah kan sakola kadinya mahal cenah sae sigana. Teu ngajamin. Kenapa? Karena jaminannya ada di kita. Ini tadinya saya menerangkan ini. Dan ini udah jadi PR luar biasa, Saya grooming namanya, yaitu anak-anak diganti profil gurunya ataupun penjahat dengan profil gurunya. Jadi menyangka dia itu gurunya yang berkomunikasi, tetapi itu adalah pelaku kejahatan. Dan yang paling hebat Pak, dia melakukan kejahatan itu dari mana? Dari penjara. Iya, dari penjara. Cetrek gitu, budak-budak. Apa usah ciri-cirinya? Saya kasih satu ciri apa? Namun budak geus katingali anu tadina tara boga duit jo reunceuh eta tadi hati-hati. Bisi aya jalmi anu nutupan kadunya. Jadi murang kalina teh tarina tara boga duit. Dan budak jadi boga duit meuli ieu kade Pak, eta teh bisa saja dia kena daripada proses yang itu. Ini luar biasa. PR yang luar biasa. Ya. Simkuring ngadoa kalau mudah-mudahan barudak urang malah salalamatnya. Urang cili dukaankeun we nya, urang cili doakeun. Kenapa saya juga punya anak sama? Bukan masalah HP, bukan. Tong nyalahkeun HP. Da HP mah teh masalah. Boga masalah mah nya kelanana. Dia nyalahkan HP, dibandingkan HP-nya cek HP teh naon? Jeung dibareuli atuh nya. Nah, gitu. Saya ditanya kemarin di seminar dengan saya kayak Ustaz, bagaimana menghentikan anak saya supaya dia tidak banyak pegang HP? Dan simpulin, tong dibeli HP-na atuh sakitu we. Aya we di iman nya dia dipegang atuh.
So kali ibu geus dibeli terus ngaharuleung teh ngarakekeun naon geus eta dibeli. Ari dibeli mah wayahna dicekel ku budak urang. Dan ini adalah sebuah proses yang harus kita terima. Nah nanti insya Allah suatu saat kita akan menjelaskan teori-teori tentang hal itu. Ya Bu ya. Nah ini udah menjelaskan dulu. Jadi ada 3 yang tidak kekal dalam hidup kita. Yang pertama adalah apa? Hubbun nas, mencintai manusia. Awas Bu. Mencintai manusia tidak ada yang kekal. Tidak ada satupun yang kekal. Namun sebab cinta maya lasna. Tapi lamun nyaah eueuh lasna sakitu. Mata ibu ka bapak geus eueuh cinta. Nu aya ge nyaah. Sok intulkeun kana gambar lope. Dina WA ka bapak, komo keur di kebon. Keur di kebon ngobrol kesan gambar ngirimkeun gambar lope. Bapak ieu I love you, jeung salakina si pau kesan I love you. Nah, terus dahaya waktu naon sababna karena itu akan terbatas, Ibu tinggal apa? Kenapa? Karena proses atau hubbun nas, mencintai manusia itu tidak akan lama. Itu tidak akan lama. Dan itu akan ada batas yang kita tidak tahu sampai kapan. Ari nuju ya mah ngawitan kawin mah nyai mah betul itu masih ada. Tapi geus lila-lila leungit. Panalika keur ieu mah tinggal pabetot-betot daging hayam atuh. Naon giring ngaranna teh? Buah pingku pabetot-betot daging hayam teh banyak, meunang pingpingna, meunang buluna. Geus beres ngan sapoe pabetot-betotna teh. Da kaditu namanya teh pabetot-betot sok kira ibu. Ibu ayeuna masih pabetot-betot jeung salaki. Henteu bari lagi dieueuh gawe akhirnya. Karena apa? Karena sudah apa? Sudah berbeda lagi. Kuncinya sudah ada perbedaan. Makanya 4 yang harus ataupun 4 kecintaan manusia yang itu akan selalu hadir. Ada 4 cinta manusia dalam kehidupan kita. Yang pertama body love. Nah, ini body love. Cinta fisik. Oh, hiji waktu lamun ibu mikanya atau mika cinta karena fisiknya. Begitu sudah tua hilang dengan sendirinya. Bapak ge sarua. Bapak lamun bogo ka bojo, Pak berak ieu sakit dewe. Naon sababna? Da fisik mah bisa rusak atuh. Nah, mah jadi kieu. Ari keur 17 kumaha teh digeulis, ari ayeuna jadi rumetnya nya ada 7 hiji atuh. Ari bapak rek saru, bapak cintana di 17 dan 7 hiji beda. Nah, ini bagaimana nanti menumbuhkan rasa ini mah rasanya dari cinta mah moal. Ya, ibu kabudak ge sarua ku ayeuna mah nyaah da cinta mah beda atuh. Nya lika cinta ka urang kali jeung lika cinta jeung likanya kabudak beda. Ketika dalam janin kita diusap sugane budak teh begitu keluar budak teh jauh ngagedean baong bangor jauh urang teh ngurangan. Sia mama teh meuli ari keur ieu diusapan ari geus keluar dipencetan. So teman eta teh gini anu keluar Pak engko anu begitu bro teu ceurik budak teh cici budak teh. Nah nya teu ceurik cenah aya naon taroskeun dokter seueur kurang teu ceurik. Oh seueur ibu ieu oksigen kana otakna teu lancar. Kumaha atuh hayu urang inkubator dilebetkeun kana inkubator dipecet jepret jantungna ngaraceurik budak. Yo ceurik we maya 3.800.000. Awas 3.800.000 budak hayang ceurik. Dilebetkeun ka inkubator. Budak kabadagan ceurik we dipencet jempes ya. Ceuk budak teh ari teh ceurik dipencet, ari ayeuna ceurik we dipencet, ari geus salah geus usah teh. Ya. Nah, ini kenapa? Karena ada hal yang kita Pak tidak tahu, yang kita tidak tahu. Karena apa? Karena kalau kita body love ini akan mengurangi. Kudu siap ibu Pak, kudu siap. Di mana geus kurangan, di mana geus namahan Yesua, kudu siap ini. Urang kudu kumaha? Siap menerima ketidaksempurnaan dari pasangan kita dan anak kita. Ini harus siap. Da moal terus sampurna. Engke begitu kakolotnakeun sok ibu tinggal. Nya. Punten Bu, sadayana ge kurangan. Waos kurangan. Nya, waos kurangan. Jadi metik tanpa gigi tuh dan ngaruh tuh buat iya masak ieu rambut ngirangan
pangdangu ngirangan, semua mengurangi. Punten, saya sampai langsung, Pak Ustadz, doakan abdi sana, kadienakeun teh rumah tangga teh asa jadi lebih capek. Ari keur mimiti masa abdi teh meni bunga wae papangi jeung pun bodoh teh. Nah, ari kadienakeun jadi capek wae. Tah eta anu disebut budakan. Punten Bu. Wanita ditikah itu pada prinsipnya dia tidak mau, dia itu tidak mau kecuali dia itu ingin dia itu dibahagiakan, tapi pada akhirnya dia juga tidak mendapatkan kebahagiaan. Dan laki-laki ditikahi oleh perempuan, kahayang laki naon terudet, tapi perjalanan waktu pamajikan jadi ngarudetkeun. Da kahoyong laki mah teu udah rumah tangga teh kasarua we jeung bebujangan. Kaditu bisa ulin, kade bisa ulin jajan sorangan. Begitu sugan teh kawin jeung si Neng, sugan teh abdi teh leuwih bahagia. Ngadeun leuwih capek kana otak. Semua harapan akan hilang. Karena apa? Karena ibu bapak lalu mengandalkan cinta manusia. Hubbul nas yang pertama adalah bodilah cintanya kepada istri. Ya, paham ya Bu ya? Kantos ngupikeun ceramah sim kuring. Biji waktu jelema karasa boga awak teh, karasa boga organ di mana geus nyeri, karasa boga waos teh di mana nyeri waos, dan keur nyeri waos urang teh asa boga huntu. Nah gayung we hakeun kieu begitu jeung kalau syaitan aya huntuan gitu teh akhir nah teh ingetnya suka teu waos Ustaz karasa jedun tidinya ya Allah minta doana Allahumma robban nasi mudhibal ba'si kakarang doa eta da geus nyeri tuur kakarang nyeri di mana urang karasa boga tuur di mana geus nyeri tuur nya jujur deh salat teu bisa bari ngantung jauh cari kieu ya Allah abdi gini aya tuhuran si 45 tahun gak karena ingat boga tuur manawi sing teh manawi teh abdi teh boga tuur nya jantung juga sama semua itu berawal dari mana karena ibu terlalu mencintai istri padahal nanti suatu saat akan terasa isi kita pun akan hilang maka ibu bapak cinta yang pertama akan hilang adalah hubbul jasad cinta fisik kita kantos nya udah tuh syukuran ke Allahnya kamari ngawas syukurin ngobrol di Garut Ustaz pun anak sana natutkeun mun hayang masa mah heula umur 86 tahun di suana tapi eta nyarios nang ngecok ieu we nang ieu kira nang teu rada ninggal ieu na masih cekas ieu na norolan asli kamari cemuri dari kemuntrang di foto kan 86 tahun di daerah RS Garut Cangkuang ngobrol Ustaz sampun anak nantukeun namanya 55 nya mun bade masih nama heula eta ngobrol sing simpuring Pak Ustaz da abdi mah teu terang mun anak teh dikuburkeun di mana ku Allah teh dihilangkeun jadi eta nu hebatnya punten Pak lamun jami kalau teuing budakna mah sok teh emut saja nya sok teh hilang mas terangna teh di mana ada dibandingkeun kakak di ditu cenah mah oh gitu ari dikuburkeun di mana atos dikuburkeun oh geus kitu Ustaz abdi mah teu aya sapi dugikeun ka kieu Ustaz abdi teh loba dosa sanes pan aya dina Quran lamun mah emut engke dina memori mah kuat sabab teu sesuai jeung visual aslina sih mangabo kamar tengah tiga nah sebejeng sinta yang heula kadal mah heula we mamang geus kolos sinta kalau ieu atuh da ngakumaha atuh anjeunna teh jadi turun apa nyawatna teh di parios teh di lab kantos atos saur dokter teh naon tapi tuang terus teh Pak bisa diprediksi teh Pak jadi nu dahar terus cantang tuh loba penyakit jangan cantang nah mainnya teh pikirannya teh polos gitu kan dia cerdak itu apa karena loba pikiran bisa aya lamun nanti sih teh mata jadi turun mah isin bae ranona tidak mah bisa 85 tahun gerek diubahan naon atuh da geus kolot nya da dokter gerek nuntik ke erahan dokter nanti 35 ya salapan bener geus sok nuntik naon dok ada obatnya buat saya panjang umur pan geus panjang umur nanti atuh nah dugikeun ka kitu jadi lamun dilanon kalau pasien mah si dokter hari-hari nya ieu atuh bisa ada kamar mah hari-hari si dokter nya ada bingung atuh rek mere ubar naon
dokter nawe cangkang tuh nepi kaos umur emak sih. Tah eta tuh hebat luar biasa. Dia mengatakan, mun bade mah heula entau muda. Simkuring wangi langsung maca dina hadis saur Rasulullah, lamun budak mayunan urang ku Allah bakal dibebaskeun 5 poin dina hirup urang. Lamun budak mayunan ngantunkeun urang teh, budak teh bakal nyalametkeun 5 poin ka urang. Nu kahiji, ibu dosa indung bapana dihampura ku Allah. Lamun eta jalma ridho ditinggalkeun ku budakna. Teu. Jadi tong di murang kali mayunan eta teh keur ngahampura dosa-dosa. Nah, esek dari mana ya? Dan yang paling hebat apa Bapak Ibu? Engke dina poe kiamat nu kuduna ijami teh orang tua akan neraka dihijab ku budak. Karena anaknya lebih dulu meninggalkan dirinya. Engke aya khusus materi. Mun budak dipayun bakal kieu keur bapana jeung indungna, lamun indungna jeung bapana dipayun keur budak bakal kieu. Itu hebat sekali. Ya, hebat sekali. Maka ngaji mah tong bosan-bosan naon sababna? Aya wae ilmu nu anyar. Sok ibu gitu. Pak, sampai saya bertanya, "Ma, kumaha ieu?" Usah kieu. Abi masih teu ninggal engku. Pasti ada kacara disebut. Nu dina ieu teh nu dina cengkeh kacara itu. Dikit-dikit. Nah, usahna beri tapi cenah mah teh jadi teu capek sih. Teu. Ini. Lah simkuring teh ada sana dia. Balun musim kuring teh uang cengkeh ieu. Ieu mah. Nah, usah ada handal cenah. Dikit-dikit teu. Lain promosi lah gitu. Gak bener ada iya mah. Pada akhirnya sih mah eta alhamdulillah. Sok geus teh tercantet amungan aya jamin aya kene 86 tahun. 86 tahun. Wah. Bu, kusim-kusim ditinggalkan. Kira ngecek ieu we nya geus hebat. Oh, bener. Istri mah lamun hebat nyaritana eta teh sok rada plong pikiranna. Oh, gitu kan, mecoklak. Jadi dia pintar kalau udah ngomong, segala dicampur. Karena istri mau kudu gitu. Wah. Ngomong sakali geus cicing ada hayuan. Nah, disebutan dengan Pak caweh-weh. Caweh-weh. Hah? Nya naon we atuh. Pokoknya mah aya we jelema. Nah itu yang pertama, Bu ya, Kak, yang pertama itu. Yang kedua, emotional. Perasaan ingin dihargai, ingin dihormati, ingin dipahami, itu juga sama. Da urang ge ngawitan kitu atuh. Alhamdulillah aya nu bogor ka abdi merasa dihargai. Begitu dia berjalan di rumah tangga ternyata penghargaan itu jadi hilang. Aya leungit. Memahami juga bisa jadi hilang. Dan semua kenapa? Karena perasaan-perasaan, emosi-emosi ini itu akan berubah setiap saat. Karsep jalmi teh bakal aya waktuna. Moal terus hiji waktu bakal eureun. Tapi awas Bu, tolabul ilmu mah Pak tong eureun. Naon sababna? Karena ini yang tidak boleh kita hilangkan. Sababna resep mah aya. Sok urang kamari, wah liga tahun sabaraha geuning. Karsep pausan eta, wah diudag-udag. Ya, lah kayak masalah, ya set kabehan. Ya, aduh, kamaran aja, semua ya, juga deg-deg gitu. Nah, ibu aku semua. Ya. Tah eta, jadi emosi. Terus, cok cingkan Bu contohan gitu ya, ulah ieu teh. Teu nanti jeung baso tadi. Jambu tinggal. Bu, Pak, lamun cara ke nuju pulang enak deh tinggal di ayu. Dan tolong cara ke pulang enak. Kade nyebut teu bisa aya salah ringan itu. Dan geus teu enak dia. Tapi Pak, bojo nuju pulang enak deh Pak. Sarua. Nah, lawan ada sarua. Da keur eta keur aya rasa cinta mah atuh da bobona ge nya ge kumaha we beungeut. Ya Allah. Ini calon saya
bagus banget wajahnya, tidak ada yang lain. Bari ada teh kersahena teh wati kumaha beungeut teh. Ya cinta na aya begitu leungit emosina dong. Ya ini gitu. Ari sugan teh nah hari kalau bobogohan mah nih ada beungeut teh tidak enak wae atuh. Jeung kabayang we terus ari ayeuna mah eueuh ngagelembek we. Emosi itu terus berubah, emosi itu berubah. Dan ibu bapak juga pernah kita mengalahkan ke warung eta geranya ini waktu kaganggu we gara emosi perasaan jangan mau balanya di kadinya enggak lulus tuh enggak gitu padahal demita mah sagala dipuji di dieu teh senangnya ieu mah sok ditambahan mun balanya teh aya masalah geus itu tong kadinya hari eta baik. Kenapa tidak kekal? Karena emang seperti itu. Emosi manusia juga seperti itu. Barangkali juga sama kepada anak kita, kepada suami, kepada istri. Hiji waktu ke ahli ilmu ke ibu bakal ayat penegakan ataupun apa perubahan emosi kita yang tadinya kita 100% mencintai ilmunya lila-lila ke teng oh nah giningan kieu ngurangan jadi ngewa hiji waktu bisa seperti itu. Tapi untung ulang diajarkan ke Rasul karena Nabi mati ayah waktu. Tapi banyak orang yang sekarang membenci Nabi banyak. Nutadina resep jadi ngewa ayah jelema nutadina muslim jadi pindah ke kafir. Malahan ayat tadina kafir pindah ke muslim. Kenapa? Karena perubahan dari emosi kita. Yang itu harus dibangun oleh kita. Yang ketiga adalah apa? Mind love, pikiran. Nah, begitu. Mental. Jadi ada cinta dalam diri kita dalam kehidupan mental kita. Ya, kenapa? Karena itu dipengaruhi oleh pikiran kita. Makanya Bapak Ibu lihat kata Rasulullah, kalau Anda mau melakukan sesuatu pikirkan heula, naon sababna bisi teh akibatnya bakal kumaha. Engke bakal ka urang bisi rugi, pikirkan heula kira-kira ieu lamun urang nginjeun ka dieu, terus ieu teh lamun urang nginjeun bakal kumaha. Kade begitu urang kan baik imah engke nginjeun jebret beunang imahna. Pada ge gideung 1,5 juta beak motor jeung mobil. Naon sababna? Da urang kali mikir. Sakit mikir heuh. Ulah waka jo urang tuh bae semua. Naon da keur kapepet kieu jebret. Pikirkan dulu yang bagus gimana. Supaya apa? Supaya nanti tidak merugikan kita semua. Nah ini Bapak Ibu yang harus kita pahami. Ini namanya mind love. Dan ini adalah proses yang disebut dengan apa? Perubahan hidup manusia. Maka dalam hal apapun, tiga ini harus muncul, terutama orang yang punya penyakit. Saya baca dalam sebuah ensiklopedia medicine, dia mengatakan, tiga ini harus muncul. Satu, ketika ibu bapak ada penyakit ataupun organ yang sakit, cintai dulu bersih. Yang kedua dulu, syukuri dulu. Nah, yang ketiga, pola pikirnya gimana? Ya Allah, insya Allah, Allah yang menyembuhkan. Gitu. Baru yang keempat adalah apa? Spiritual love. Rasa kerohanian kita harus muncul. Ibu, bapak, urang nempel ieu teh disebutna teh spiritual love. Rasa cinta muncul karena ada nilai-nilai rohani. Lamun teu aya mah resep mah. Nya nyage gigireun masjid da Abu Jahal ngewa ka Nabi da teu hayang ngincak ka masjid atuh da sabab naon da geus ngewa ka Nabina tapi tinggal aya jami di arah gunung 3 poe 3 penting diudan sabab naon geus mika cinta ka Nabina. Ini namanya spiritual love. Dalam mengobati apapun 4 ini harus ada. Cintai fisiknya dulu, kemudian perasaan harus sesuai dengan keinginan Allah, pikiran harus husnudon, yang keempat udah sangatkeun ka Allah. Teta seueuring sok nerapi jadi teh kitu heula. Nya. Sok Ibu, ieu heula nya. Cintai heula sok urangna naon kitu sok kitu. Pak Ustaz, kumaha abdi sih nyalingkeun caloge? Kunaon sing caloge? Mun teu eling kitu. Mun kunaon atuh sing teh ibu teh sing. Ya atuh punten mun sing geuring sok loba contoh teh naon loba nu kabumi. Karieun jeung kalaporan gitu. Sakapun boro-boro mereskeun batur. Nu sorangan kitu kabumi. Heuh da mikiran heula batur. Ya ibu langsung. Atuh ieu teh sepuh-sepuh teh aya mah 37. Neng, ini senang saroge abdi teh eling. Bahasana teh kitu, da urang kitu urang mana. Da ada tebih da kitu nyarosna teh lemes tapi teu tok mah. Nah abet teh mun usah kumaha ngelingkeunana. Nah cek teh kumaha ada usah kitu apa? Ari kuneng katingali kunaon eta buat saloge teh.
mun gitu ya Ustaz. Tuh luas leos, puis, itu gegeledegan. Dan disebut mabok lagi gitu aja. Disebut, oh gitu. Terus kemudian akhirnya, Ustaz kumang ngiring kena, boro-boro Ustaz nenggol dia. So, kayaknya pamajikan aja ya, kok mesin kuring kan mesin kuring. Mun manawi aya doana, ada dah tuh neng geus apa doana tuh rek didoana yang Ustaz sih Ustaz. Mun Ustaz abi geus nantos capek, geus lamun capek capek. Kayak mana sakit. Tapi abi teh bogokeun. Heuh, geus teruskeun atuh kieu. Tapi bogokeun atuh gos capek opo kumaha? Kan geus lamun capek geus sakit kitu we rumah tangga. Capek Ustaz sakit. Sakitu teorina ku. Tapi Ustaz abi bogokeun teruskeun. Teruskeun we. Atuh kumaha abdi cenah hoyong hayang anjeunna eri? Kan wayahna we boga salah ti eri. Wayahna kudu cing sabar. Pancet nabi kayak gitu. Lamun anjeun teu bisa ngarobah cing sabar. Sabab engke tina kasabaran anjeun bakal ngadatangkeun jeung nyehatkeun diri anjeun. Sakitu. Kenapa? Karena bongana urang aya cinta keneh. Wayahna ku cinta terus ge heula. So, ibu balik itu ayeuna. Ya, capek. Cageun. Pas usah lucu cageun. Tapi masalahnya apakah cukup disebut tidak? Apa? Selesaikan dulu persoalan-persoalan kita dengan apa? Dengan apa? Makanya Bapak Ibu, 4 yang harus kita bangun dalam kecintaan itu. 1, cintai fisik kita sewajarnya. 2, cintai emosi kita sesuai dengan apa yang Allah inginkan. 4, cintai pikiran kita sesuai yang kita butuhkan. Yang 4 yaitu cintai rohani kita dengan betul-betul total. Sabab lamun anu ieu geus aya, Bu, rek di halangan kumaha wae ge, merejel we jalma, bakal diudag ka mana wae ge. So, aya nu ti Aryasari, aya nu ti Banyara, aya nu ti Pangalengan tuh, ibu di Pangalengan, terang itu. Tukang dodol. Nya, punten Bu nya, antara mere unggul Bu nya. Wah, ini masih kan. Nah, ya Pak nutut dengan itu di Majalaya, begitu Ustaz tapi di Majalaya. Ya kadang ya ini naon sababna. Tah, geus digerakkeun hate. Bunga papangi teh, lain papangi jeung Ustaz, bunga papangi jeung jamaah. Asal lebaran wae Ustaz abi masa. Nyebutna teh gitu, asal lebaran wae. Maka ku ngaminggu di Pangpeuk aya pengajian asal lebaran atuh. Alhamdulillah atuh. Batur mah hese yang lebaran teh. Urang malah barang cok kira umbulih di pengajian terus urang teh balotran nya ngabalubur 4 tahun eta ge mun aya bunga atuh nya mungkin aya kegiatan urang biasa. Nah ini yang kita tidak tahu, tidak paham, dan ini sulit untuk dibayar dengan berapa, sulit dibayar untuk berapa. Namanya ayat Ustaz, teu bosan cenah ngaos wae di Pamungpeuk. Pak bosan-bosan jeung jamaah. Pak kuat-kuat geus cingkira sok. Hege dan geus capek mah eureun sorangan. Ya, saya bukan tidak, tapi saya ingin ada amal-amal saya yang jadi jariah sakitu. Kan bae sakapun pengajian teh geus materina. Tapi cimkuring mah terus saya dikeureuy. Nah, sugan jadi doa, jadi jariah sadayana ka Rasul. Cing Pak punten nu hadir aya 1000 di dieu nya. Aya nu soleh 100. Siga nazim kuring kuring. Alhamdulillah pahala ngocor gitu. Saeta sadayana ge bakal sama gitu. Tos hiji eta. Sesuatu yang tidak ataupun akan hilang dan dia itu tidak akan bertahan lama adalah apa? Hubbun nas. Cintanya manusia. Maka Anda kalau mencintai sesuatu jangan terlalu tahan. Dan kalau membenci sesuatu, tong tarik teuing, bisi ike menjadi dipikat cinta ku urang. Nomor 2, apa? Hubbud dunya rasu kulli khati'ah. Nu kadua Bu, anu bakal hilang harta. Ya. Harta. Makanya Rasulullah hebat menerangkan dalam sebuah hadis. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau menyampaikan bahwasanya barang siapa yang dia itu hubbud dunya man lahija qalbuhu hubbad dunya, barang siapa si jalmi anu terus ngagantel jeung harta, maka
alqaha qalbuhu bihi bisalasin ieu jalmi ku Allah bakal dientepan hatena tilu perkara. Lu diudak eta we Pak duit jelema teh ka mana we asal jadi pi duit teh abdi maksudna. Lamun teu pi duit teh mah moal. Ibu udah ngayakeun ieu yuk acara aya atosan tuh. Teu aya ieu mah bisa bilang mas capek-capek tinggalnya sakapeun urang tos kecok gitu teu aya duit tah ulah ustaz. Nah, saya capek-capek awak tuh. Lamun geus pikiran gitu, maka alqaha bihi bisalasin. Ku Allah ieu jelema lamun dina pikiranna jeung dina hatena terus we pi duit teu pi dunya lentah ku Allah dibere tilu. Apa? Hammin la yuhibbuhu nu kahiji dia akan banyak angan-angan yang tidak pernah tercapai. Terus we jelema nu kieu mah naon sababna loba ngalamun teu paruku. Macan boga ieu geuningan mah urang dican boga ieu terus we tuh batur geus gaduh pila urang cenah batur terus we ngalamun capek jadi dia na duit kumpul di dia na duit kumpul tinggal lamun emutan ametan lain dunia mah lain duit plong hate di udaga mamang pami bade namun sabaraha sedekahna sok we heula engke ge aya rezeki gitu. Tapi lamun kieu senang mari udah keluar duitan mah biasa cok disimpulkeun mah da teu meh ngaji marerek sorangan nya pernah simpulin ke pantian nyuhunkeun tah pasina sok rek melu ngaji ka dieu bayar marerek sorangan behara dieu jadi kepeskeun ge alim udah diasupkeun entong sih bios Ustaz ikhlas Ustaz bios ya di panitia sih pas ngalios teu jadi ada mesinnya teh kayak gini teu dibatalkeun mesinnya mesin neraka gitu Ustaz pikeun gitu lah enteng atuh ya enteng betul kan. Sok kurang ngobrol sekali. Kan Pak kan kudu diumumkeun. Saya pernah ditawari, Ustaz goyang kudu ngisi acara di dia. Nih ceknya mau isi berapa? Kalau kosong cek kosong. Disimpul dekapi tak kosong sih. Mau Ustaz isian belum sabaraha. Atuh cing teh. Nah, era ngisianna ditulis ku urang, da urang katena ge teu ngeunah. Urang kirim tulisan itu teh melong sing gede we jadi serba salah tentunya udah ibu bapak ngelong satu cuma tong mikir tadi so naon sababna nu penting aya waktuna sakitu nang lamun teu aya waktu wayahna ya wayahna kenapa saya tidak berhitung kenapa sabda pikiran dunia pun nabi disebutkeun hubbud dunya ra'sul kulli khati'ah lamun jelema geus pikiran duit jeung dunya bawaanna teh salah mah bener bawaan teh salah kantos apa Ustaz? 3 lamun jelema geus mika cinta ini para lepas yang pertama adalah apa? Hammin la yujibuhu dia akan banyak angan-angan yang tidak pernah tercapai loba ngalamun teu para rukuh tapi kali-kali meunang ngalamun ngan ulah tarik unggul sok kali-kali mah meunang ngaran teh Alzheimer teh pikun ngalamun eunah cing sucingeun ngalamun semua. Yang kedua apa? Wahirsin, ya. Yang kedua adalah apa? Dan yang kedua rasa miskin yang tidak pernah kafaku, yang tidak pernah cukup. Jangan lu pikiranna dunia dan duit bu, dasar miskin wae lu teh. Kitu we segala nu teu boga gitu. Dahar batur mah jeung sate kiranya, jeung nila bakar, ieu mah ceplokna we lebar nah udah keluar lagi sarua koneng gitu atuh pan loba duit Pak Haji lebar entong geus saya daya gegina itu dah teh batur geragu anu hartana teh biasa-biasa cacelah pekan sagala gerana nuang ieu tah eta nu kieu disebut jelema miskin teu pernah cukup cek Nabi sabab dina pikiranna dunya sabab lebar lamun beak
karos ya karos tuh pas namun akan yuk syukur dibik pas diklik pas ngedayaan tak sok pengen dia madah dibik kita dulu kan ya dia begitu kain akan apa di sahih kita duka di mudah duka di kodoh nah pohon dulu duka di sah nah sama tidak bingung atuh di pikiran atuh pas lagi dayaan atas ngomong-ngomong ku bapak ku bapak ge sarua deui urang moal kaluar nya eta naon begitu cara berpikir apa yang harus kita pilih apa cing-cok cing mah nu katilu wa amalin la yadriku dan yang ketiga dia akan disibukkan yang tidak pernah capek jadi jelema lamun pikiranna duit jeung harta sibuk tapi teu capek-capek kitu we ngawa teh aya sugan ti berasa nah wah lebar ieu bisi ku batu gurudug deui wah lebar ieu siga pusieun ku batu kitu we gua ningali urang salah kitu nah salieur kieu apa atuh sih teh istirahat sampai entong bisi lebar nah eta ya Allah eta beres ngantun dicandak teh tah nya mata cek nabi nu disebut hirup harta mah ngan tilu hiji nu dituang dua nu dianggo tilu nu disodakoh kantos teh tilu menit diumumkeun ibu-ibu bila anu bade sodakoh ieu kalesan teu acan rengsek cek urang ustad dengan mentaan cana naon geus ditutup rezeki mah geus ditutup tapi lamun kieu alhamdulillah ustad ibu dibingah nuju ngabangun deui teh can rengsek mun doakeun nya ibu cing aya rezeki teh dibukakeun rezekina biasa asli ya ini pahami dulu semua ini pahami dulu ini 3 hari ini pesantren saya tidak ada barang karena udah habis uangnya mau digawe terus yuk digarap namun dieureunkeun karunya bamajikanana loba bayar usada teu di mana teu bae di jalan keun bae dan saya sampai begini 50% tim jalmi nasihat pedon ceramah kusin kuring disimpan ke pesantren malah jadi jariah ke kabehan sampai begitu kenapa pikiran anak bikin ka koredas teruskeun ka pecet koredas we naon sabab da dipake tapi engke sumping alhamdulillah kedoana ayeuna teh simkuring nuju ngabangun kolam renang ka santri supados sarana barunya ibu-ibu biasa tah ayeuna teh kakirangan keramik sareng lem sareng besi nya kirang lantung 50 juta kan baik diumumkeun sugan nu nyaah di dieu nya sugan nu nyaah di dieu nya 2001 ditutur-tutur wae tapi tara merena naon sigana Pak punten nya sigana usaha atuh kieu we atuh di ditu sadaya 50.000 ewa jadi jariah sigana ngumpul ayeuna poe ieu nang era ngomongna tapi moal asup poe dugikeun ka pikir kitu tapi keun doakeun sok insyaallah ketos beres di wartosan jaman ya di wartosan jaman eta nu kadua terakhir apa yang akan hilang yang tidak akan kekal yang ketiga adalah apa? Posisi kita jabatan kita ibu akan hilang dengan sendirinya kalau suami sudah tidak punya kalau sudah tidak punya status istri akan berhenti status suami akan berhenti ketika sudah dipisahkan oleh Allah termasuk jabatan apapun nu menta tilu periode gitu di demo mah bisa hilang teuing geus atuh tong hilang teuing bage jeung aya tinggal lamun teu euleun sorangan dieureunkeun ku Allah sakit tuh lamun lagi kereke jadi RT PRT iya aya tawiseun oh tidak bisa teh lagi kayak teu bisa bari gerak mun ini mungkin ge hese karena tangan teh punten abdi teh punten abdi teh teu sagawayah masih tanda tangan teh ni kitu na di hese we jeung tanda tangan ge mun panjang ku sautak kira aya mun dikesakeun ku Allah
pananganan aja lagi itu bisa tangan di eureun jadi RT na. Nah atuh mun asa capek can asa berat-berat ting moal lila moal sakit tuh. Kenapa? Karena jangankan jabatan yang tinggi, jabatan yang terendah pun akan berhenti. Saya sudah mengingat begini, ibu ketika ada suami masih jadi istri, tapi begitu suami meninggal, sah, dan terus ada status lain. Suami juga lagi ada istri, dia jadi suami. Begitu istrinya meninggal, kita jadi calon dia. Statusnya sudah berubah. Kenapa? Mau dibanggakan? Tidak ada. Ya, simpulin pun gaduh pun anak. Dan dugi kain can air dengan geroan ustaz cucu. Pun anak dugi kain taruh ustaz taruh. Sehingga libatul ngageroan teh ustaz ari budak mah henteu. Naon sababna? Karena bagi saya atau bagi anak saya, jabatan saya tidak ada pengaruh. Sugan ibu lamun S3 budak ibu manggil ku dokter sababna kunci na dini ibu bapak pika cinta murang kali kurang tapi deket jeung Allah pika cinta harta kurang deket jeung Allah pika cinta jabatan kurang deket jeung Allah sok tinggal engke mulih ti dieu budak-budak bakal soleh harta kurang bakal barokah engkena di mana urang aya posisi bakal disalametkeun ku Allah. Insya Allah ya. Dina minggon ayeuna kalau saksim kuring ke aya di daerah Pabentuk kita pangling mudah-mudahan sasi Juli ya pilih milarian minggon ayeuna teh aya di daerah Pabentuk kalau sang ka Bandung heula terus ke daerah Nusa insya Allah tapi kesana suartos bu terakhir Pak terakhir nih ieu mah rasakannya sim kuringnya da cinta mah mungkin wae aya waktuna ieu mah nyaah di sim kuring kasadayana jamaah ibu kanyaah sim kuring ka jamaah bari di Pamengpeuk Banjaran di Soreang di mana wae catat ku sadayana Allah akan selalu menyambungkan hati manusia apabila di antara kita tidak ada ganjalan mun urang teu ngaganjal di mana wae bakal nyambung mun bapak ibu teu percanten taroskeun ka para asantri di dieu nerangkeun ilmu teh bari mikanyaah jamaahna sabab lamun nerangkeun ilmu bari teu mikanyaah jamaahna maka ilmu moal asup kana otak jeung hati tah sim kuring hadir di mana nyaah ngarah lebet kana hati jeung kana pikiran sakapeung ilmu mah teu jero-jero teuing ngan jero nyerap kana hati kusababna aya kanyaah mudah-mudahan kanyaah ieu teras nyambung dugikeun ka wae kiamah. Bapak Ibu sakitu hatur nuhun para jamaah oge panitia insyaallah kita pangrisan suartos hatur nuhun Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.